kalah buktinya angkat itu ningali jalmi Nuruddin socana ningali karena makhluk Allah hati nama nyaksi walwan ingat nina mual ayah aing lebih di seeta sebab iya nanyaksi katas deh pak jadi syahadat mengesi dohirna jeng batina serpong sabah ayah keterangan man arafallah syahadallahu fi kulli syai sahanu ma'rifat hatena ka Allah bisa nyaksikan keagungan Allah ku hatena maka bisa mengetahui Allah dina segala perkara. Jadi dohirna ningali naon wae ge tembus hatena mah kanu nyiptakeunana. Kartos teh. Jadi kasasaha jeung di mana oge tanwina muncul. Tak hirup jeung sieu, aduh saluhureun. Langsung refleks jeung tanwi ka saluhureun ulahna. Otomatis we. Teu kudu mikir heula ngejadi akhlak mah saluhureun. Kumaha etikana? Mun sasalaman dongkok gitu. Mun aya nu ngahina minta sora abah mah keun we cenah-cenah. Keur ngagali lubang sorangan jang engke mana ngajleng kana liang eta ku sorangan. Teu urang ka hate ka sasaha. Mabok goreng merendahkan teh teh keur ngagali liang teh. Keur ngajleng sorangan ka dinya. Gitu bapak ibu itu teh bahasa tipe bahasa apa anu namanya nguping jadi lapun hiji waktos nya urang terjerembab kadinya kade sing emot buru-buru istighfar ulah era buru-buru menta diham salangsuna bilih urang dina posisi digogoreng dihina dihujat nyantai we bro ngaku kumaha ka urang nama sur bahasa apa keun we cek antep dang kege bakal kaalaman ku manehna sorang. Hade jang manehna goreng ge jang. Jang manehna kitu. Tah urang mah aran ka tiwi masing-masing ka dieu niat bade naon. Buka ku mah masing-masing teh apa? Rek barang dahar niat kok udah memang bener dina mah nakir barang dahar. Pilih rek niat milari jodoh. Panah. Halah. Ah, cenah rek dagang manaki bandar. Bisi aya transaksi 100 manaki ban ulah dicarang ceuk abakeun aya ti abaharna. Ngan 100 manaki ban ulah eukeur. Keur manaki ban mah ngajepkeun heula. Bubar manaki ban mangga eta mah. Tatos lain manaki ban geus beres mah. Naon aya dina waktu kawengku ku acara manaki sebelumna. Berangkat. Ia dikir, teh muncul ditalkin, kena udah ditanam. Kau pepelakan, pepelak-pelakan, teh. Lo mau pepelakan anak, jadi mau nguyang gitu. Simkuring, hiji waktos, coba kepengasa, unjukkan. Abah, insya Allah, abdi, upami ngalangkung ka Semarang, ngata nabi uihna, badai ka Kebumen, sorabit, sahurna, jadi tutes Ihwan, Rebuan, mungkirang kabina, khidmat ilmiahna amalia kumaha dawuh abah nya cenah da ngelak pare oge padu cep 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 we teu diurus mah jadi wawadotan